Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Rabbi. Pada hari ini kita bisa hadir bersama di Kecamatan Salajambe dalam keadaan sehat walafiat dalam rangka meningkatkan kepedulian kita terhadap masyarakat khususnya yang memiliki anak-anak yang tergejala kasus stunting. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, program teh tos-santos ngacu karena data anu didugikan ku Bukapus. Ya, penimbangan sasi Agustus. Wirahna Salajambe ayat 60 kurang kali. Anu resiko stunting. Alhamdulillah di sisi si jumlah sekedik dibanding sarang kecamatan anu sanes anu kecamatan nyanding nomor hiji teh cigana mekar ya cigana mekar 200-an 200 langkung sabara Pak Dodi 200 sabara 220 400 coba tinggal di datana saya 250-an iya anu cigana mekar. Nah, ya ibu-ibu, anu sami duwi hormat, dianten program stunting teh program pencegahan terhadap pertumbuhan anak anu punten di anu diprediksi engkena upami kirang saya mamasihan nutrisina akan berpengaruh mempengaruhi karena kesehatan urang kali urang di masa anu apakah dongkap enten alhamdulillah urang ngain aya program kaitan sareng penanganan stunting enten urang kali urang anu dianggap tadi nutrisi nakirang sae tiasa di stimulus di ayeuna keneh ya anu mudah-mudahan stimulus eta sareat lahiriah tiasa ngajantenkeun urang kali anu sararehat ya. Ya. 546 jadi cekan empat berapa masa kecamatan itu mungkin 60 ya 500 nah jantan ibu sadaya urang sadaya kaitan sarang urang kali dikeng semangat ngina umpul ya mari jeng air nyetak budak depan itu tetap kerasanya jeng tadi haja gitu jantan air urang kali urang alhamdulillah urang dipercantan ke Gusti dipasihan amanah ya nyata ngagaduhan urang kali teu sakedik rumah nu jami anu rumah tanggi nya miharep gaduh putra tapi teu can dipercangkan urang mah alhamdulillah aya terus dipercangkan gaduh urang kali tangki urang kali eta anu dipercangkan ku urang kurang dipelihara nya teu benten tina koplakan kan nya jantan koplakan ya hoyong cae kerah dipupuk kerah disiram ku cai sanes kanten lah gitunya satekah pola kumacarana wirehna tanaman jantan sae kurang kali ke sami ente bae urusan kaitan sareng nutrisi tapi ya tetap da anjeuna titipan Gusti urang berdoa ka Gusti mudah-mudahan tarekah lahiriah urang nya tiasa disubadanan dikobol kuno maha kawasa jantan murang kali namurang kali istri soleha pamegat soleh nu cerdas anu pinter sesuai sarang harapan tiasa ngabaktikeun diri ka sepuh ka orang tua ka bangsa sarang negara kitu kali kalah agama ya
Ya kan nutrisinya nutrisi terlahiriah baik. Urang ogen teu petot-petot ngadoa ka Gusti Nu Maha Suci. Ya. Ya kan ngadoa ka Gusti Nu Maha Suci mudah-mudahan urang tadi dipercantan keng urang kali anu soleh sareng saleha. Kan doa urang oge nya diantawisna. Nuhun Gusti mudah-mudahan putra-putri urang jantan putra-putri anu selalu bersujud ka Gusti. Ketika bersujud ka Gusti, insya Allah hormat ka sepuhna. Nubari kitu kamurang kali ngadidik tecekap ngadidik dari sisi lahiriah baik. Tapi batinnya lagi kada di bekelan. Jantan sakola teh teu ngukur kana IQ baik, kecerdasan otak, tapi juga kecerdasan hati. Ya, kecerdasan otak melalui sekolah umum, kecerdasan hati melalui kegiatan-kegiatan sekolah diniah keagamaan. Maka ibu diformulasikan, orang kaya hoyong pintar secara keilmuan kasekolakeun, ya, cerdas sisi keilmuan, sisi akidah di sekolah agama. Daya itu mah kena ngimbang, ya. Ya margina itu tadi urang na urang ngomong dharma katitipan. Nah ayeuna punten-punten ibu-ibu sadaya nya tumali sarangkeun sejahteraan pendapatan tos undak dibanding sareng masa-masa tahun 45. Zaman-zaman si kuring mah masih keneh punten nya. Hoyong dahar endog bae ge dicampuran ku parut kalapa. Parut kalapana nya lantaran boga budak lima dilimakeun nog hiji geus kabayang atuh panya nog hiji dikopyok supaya ngabudak di kalapaan bagi lima eta teh teu mangih nog sapoe sakali sakali acan paling saminggu teh dua kali eta teh geus alus bari jeung nungguan nog naon nogna tina sayang nungguan hayam ngenog kan. Lamun eueuh ngendok teh dahar endog. Dahar daging hayam nyangke lamun rek panen, nya rek lebaran, karek mam daging hayam. Hari hajatan, mangin hajat teh bungah. Nya, oh milu parasmanan, bisa mam jeung daging. Ye lamun aya nu hajatan teh perbaikan gigi, kan kitu. Aya ayeuna mah hoyong daging, nya hoyong endog, nya relatif gampil. Kaitan sareng bantosan ti pamarintah kan ayeuna beasna aya, artosna aya, bagian nogna aya. Kantun urang merubah pola pikir kebiasaan. Punten urang kalih urang teu keung dijejali ku makanan-makanan instan. Yang notabene ngandung zat pengawet. Punten kamari abdi nu di dinas pendidikan aya urang kali 7 tahun di Sidapurna kena penyakit diabetes. 7 tahun, Bu. Kelas 2 SD. Tidak tertolong. Anu jantan cukang lantaran naon? Tiap dinten jajanna teh gelas. Jadi kan gulanya sana ayah teh gelas, mukarin dicantai kan sana segula utuh, gula buatan. Yang notabene makanan-makanan jat makai jaket pengawet itu berdampak kepada ketahanan tubuh anak. Punten hari sepuh mah di mana-mana aja pasti budak teh yang anteng. Zaman now, zaman kekinian supaya anteng budak dibere duit keur jajan. Nu di jajanan naon ciki-cikian. Ari ciki pasti pakai zat pengawet. Seperti itu ya. Ketika zat pengawet karena badan anak bukan menjadi sesuatu yang baik, tapi jadi kurang baik. Naon masalahna? Daya imun anak jadi lemah. Sok urang perhatikeun ayeuna sepuh-sepuh urang 80 tahun masih jarak jauh keneh bisa ke kebon ke sawah. Ya. Ya. 80 tahun, 100 tahun masih aya keneh. Naon masalahna? Anjeunna apik dina barang tua, barang daharna. Pilihan cara jajan ciki, mam seseupanan, kukuluban, gorengan kali-kali, ya. Anggot goreng adat, jeung goreng patut mah geus tara di mam.
Ya. Seperti itu. Nah, urangnya pun kan ya ayeuna kamurang kalih wayahna ibu dan bapak cing rada pilih-pilih urusan jajan. Masana kitu sararea ge ngaranana kabudak mah daripada rewel cerit bae lah bere bae duit suruh jajan, bere ciki antang kan. Ya. Bukan berarti sanes berarti teu kenging jajan ciki, tapi jangan keseringan. Barang mamna nu aya bisa cau, cau amon, ya cau naon mah eta mah, nu sehat. Tuangan anu sehat. Nah, saterasna nya kaitan sang program ayeuna di Serajambe itu tadi kamari di dinas aya kaitan sareng dana zakat. Janten ai kahoyongna mah apan ayeuna kan kasus Sakuningan 5200 kasus stunting. Gejala stunting. Nah, kumaha hoyongna mah meureunan saya tapi itu tadi dekat perbatasan atos nu aya dijejeukeun ieu manawi barang katampi. Yang mudah-mudahan manfaat. Nah, saterasna kaitan sareng stunting dinas DPPKB PT3A cuma sebagian bae tina penanganan stunting. Abdi ngagaduhan petugas PLKB di lapangan. Bilih engke aya silaturahmi ka ibu bapak nya. Nepangan ibu-ibu sadaya kanggo hayang pamasihan pendampingan estu eta mah ngemutkeun. Kumaha carana supados urang kalih teh sehat? Cuma pendampingan bae. Nya. Da sisi kaitan dengan ilmu kedokteran sanes kanten mah nyonongna di Bukapus ibu dokter. Janten engke teh punten ya kaitan sareng stunting teh nya nu ngeunmenangani teh seueur. Dinas kesehatan, dinas sisi kesehatan, malihan dinas kesehatan, alhamdulillah nyonong stimulus makanan tambahan. Ari di dinas abdi mah di dinas KB mung saukur masihan bekal teh naon? Bekal cariosan unggul. Siga tukang obat ngan dagang teh dagang dongeng kitu. Janten teu tiasa masihan anu sanes. Bilih engke nyonong bantosan ti desa, margina ayeuna oge pemerintah nekankeun ka pamarintahan desa supados mencegah masihan stimulus kanggo anak-anak, ibu-ibu anu tergejala stunting. Janten ibu-ibu sadaya kaitan murang kalih ayeuna terindikasi stunting teu kenging menjadi kekhawatiran anu berlebih. Anu jelas mah nya ibu sadaya ayeuna kedah waspada atos-atos masihan barang tuang ka murang kalih. Insyaallah da penanganan stunting mah kalo program ayeuna mung dugi ka 1000 hari setelah kelahiran. Berarti kan 7 tahunnya Bu Dokter. 2 tahun. Maka secara medis engke tangtos pendampingan dirugikeun ku Bukapus nya kaitan kumaha tadi kareka urang mencegah kaitan dengan kaitan murang kalih anu terindikasi kirang optimal sisi pertumbuhan anu. Mung sakitu na kopi hatur tada siapunten ka suhun dina sanes salah anu kirang merenah dina mana ibu bapak mana ibu-ibu sadaya da bapak nama mung aya hiji sugan. Aya dua, bapak nama mung aya dua. Janten ku ibu-ibu, janten teu tadi ibu-ibu nu ngasuhna, bapak-bapak anu ngadamelna kitu nya. Biasa bapak-bapak mah amun atos mah sok ieu cop torolong kitu nya. Nolong ka mana pas ngasuh budak ti rewelna ka antenna ge disanggakeun ka ibu-ibuna kitu. Janten ya tangkos ya bahu-membahu lah bapakna mah milarian nafkah. Ibuna ngajijikeun urang kalih margina eta jimat urang sadaya margina urang kalih ngagaduhan emutan kasolehan kapinteran henteu terlepas ti peran ibu-ibu anu hararebat nya. Mung sakitu na prihatur kada siapunten ka suhun berarti kudaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamari ku pakabdi di pancing pantun. Lihatlah burung hinggap di atas genting. Burung bilang punya Pak Bang-Bang.
Mari cegah resiko terjadi stunting dengan penuh asupan gizi seimbang.